Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi oleh Sanjani. Di dia abdi bade nyaritakeun novel anu judulna Janji di Jero Kabut pangarang Lai Aulia Sanjani. Asep balik ka Cibunar saenggeus genep tahun cicing di Jakarta. Manehna meunang beja ti batur yen Abah Darman gering. Kakara keluar ti rumah sakit. Sanajan hatena semu nyeri, Asep mutuskeun balik, tapi aya hiji anu terus ngegel hatena. Euis di adina nu geus ngahiang tanpa beja. Waktu Asep datang, lembur kacida ti isna, kabut ngalayang ti gunung murub berang. Di imah Abah Darman calik nyorangan, di hareupeun dapur kai, panonna nyawang jauh. Sep, Abah henteu salah sakabehna, cek Abah lirih, tapi waktu teu bisa diputer deui. Asep ngalenyu leutik, tapi manehna nyimpen sora di hatena. Henteu rek ngajadikeun nu baheula jadi beban, manehna hayang nyungsi euis. Sabaraha poe saenggeusna, Asep angkat ka leuweung tempat euis sok lempang waktu keur leutik. Di antara kabut jeung tangkal damar, Asep manggihan lambaran kertas nu kacandak hujan tulisan ku panangan. Mun hiji waktu aya nu datang deui, hayu urang tepung di sisi walungan. Eta tulisan ngeunah ka hatena, sabab eta kalimat leutik geus jadi kode maranehna waktu budak walungan tempat nyumput jeung ngimpi. Isukna Asep angkat sorangan ka walungan leutik di gigireun leuweung, tempat maranehna sok ulin. Cai walungan ngalir lambat, kabut tetep ngalayang, jeung sora cecerekan manuk campur jeung cideg. Manehna calik bari nungguan waktu asup beurang. Salirang awewe ngadeukeutan ngagunakeun jaket bodas nu luntur. Leungeunna nahan tas leutik, jeung panonna nyorot rasa was-was. Asep, cek awewe eta, sagala rasa nu disumputkeun ruksak dina hiji tatapan. Asep nangtung teu bisa nyarita, eta teh euis. Leuwih ringkih tibatan nu dibayangkeun, tapi seuri jeung tatapan sarua kakuatan hatena henteu robah. Manehna calik nyarita jam-jaman. Asep nyaritakeun kahirupan di kota, jeung euis nyaritakeun perjuanganana di lembur tatangga. Hirup sorangan saenggeus kabur ti imah. Abah masih inget ka maneh, cek Asep. Euis eureun ngelak Cipanon. Abdi oge henteu hilap ka imah, tapi waktu eta hate abdi luka. Sore eta maranehna balik bareng. Di buruan imah Abah Darman nangtung. Manehna henteu nyarita ngan ngalayang panonna ka euis, tapi ku sakilat manehna nyamperkeun jeung meluk. Sakitu novel anu tiasa didugikeun ku abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.